Sampurasun para warga anu pikasih ku Gusti Yesus Kristus. Urang tepang deui mugi adina tepangan dangat ayeuna urang sare dipasihan sehat, dipasihan kabarokahan ti Gusti, tiasa nganikmatan berkah anu sumpingna ti Gusti. Para wargi sadayana panginten wargi-wargi kantos nguping hiji kekecapan anu unggalna mulus rahayu berkah salamet. Kecap mulus rahayu berkah salamet yang ngandung pangartosan anu lebet pisan. Kumargi dilebetna aya doa, aya pangharepan anu ageng. Salah sawisna ieu panginten biasana didugikeun ku hiji sepuh anu masihan wawadi ka palaputrana. Conto samodel kieu. Nya nalika aya murangkalih anu nembe lahir gumelar ka alam dunya, biasana pangdoa ti sepuh sok nyebatkeun kieu. Anaking mugia hidup sing mulus rahayu berkah salamet, sing dipanjangkeun umur, sing dipaparinan rezeki, dijauhkeun balai. Eta kecap anu samodel kitu mangrupikeun doa ti sepuh kangge palaputrana. Aya deui contoh sanes misalkeun aya anu nembe nikahan, nya pangdoa ti sepuh salawasna nyarengan. Nya kecap mulus rahayu berkah salamet eta biasana nyarengan ka putrana anu nembe ngalaksanakeun nikah. Atanapi aya hal-hal sanes nya aya nu nuju ka kandungan oge biasa kecap eta didugikeun nya heug anak sing geulis rupa geulis hade sing geulis rupa sing hade akhlakna mugia anjeun ginururan rahayu berkah salamet. Eta kecap-kecap anu ngandung doa, kecap-kecap anu ngandung pangharepan kangge sepuh kangge palaputrana. Paragi anu pikasih ku Gusti tangtos Gusti oge mikahoyong hal anu langkung ti sakadar mulus rahayu berkah salamet. Kahirupan urang salaku palaputra Gusti, Gusti mikahoyong supados hirup urang tiasa ngajantenkeun berkah, tiasa ngajantenkeun cacaang kangge seueur jalmi. Jadi sanes mung mulus rahayu berkah salamet secara lahiriah, tapi kahirupan urang tiasa ngajantenkeun berkah kangge seueur jalmi. Mangga titenan pangandika Gusti anu dicandak tina Filipi pasalna anu kadua ayatna anu ka-15 dugikeun ka ayat anu ka-16 anu unggalna kieu. Tembongkeun yen aranjeun mulus laku bersih hate sampurna taya kuciwa sakumaha layakna anu jadi putra Allah di tengah-tengah jelema anu teu balener di ieu dunya anu pinuh ku dosa. Nggoni ngawartakeun wawaran perkara hirup kanu sejen kudu jadi saibarat bentang-bentang anu nyaangan langit. Kitu unggalna pangandika Gusti anu kacutat tina Filipi 2 ayat 15 dugikeun ka 16. Wargi anu pikasih ku Gusti sacara jentre ayat tadi ngajelaskeun ngajentrekeun kangge urang sadaya Gusti miharep sangkan urang sadaya. Anu parantos janten putra-putra Gusti kahirupan sanes mung mulus rahayu berkah salamet nalika urang hirup di alam dunya. Tapi langkung nati kitu tangtos kahirupan urang supados janten berkah, janten cacaang di tengah-tengah situasi kondisi kaayaan dunya anu dangat ayeuna nuju mayunan kasulitan seueur pasoalan anu nuju di payunan urang sadaya. Saya masalah kahirupan, rumah tangga, masalah ekonomi, masalah padamelan, seueur hal-hal anu ngajantenkeun seueur jalmi kaicalan cepengan atanapi kaicalan sukacita, kaicalan damai sejahtera anu sumpingna ti Gusti. Eta margina urang salaku palaputra Gusti disuhunkeun kehadiran urang kangge masihan cacaang kangge jalmi-jalmi anu dangat ayeuna nuju poekeun kaayaan hirupna, anu nuju reuntas pangharepan kumargi abotna pasoalan hirup anu nuju di payunan. Dugikeun ka aranjeunna henteu ngalaman mulus rahayu berkah salamet sapertos doa anu didugikeun ke sepuh tadi. Wargi anu pikasih ku Gusti mangga upami urang hoyong ngalaman manah anu damai, hoyong ngalaman mulus rahayu berkah salamet, kahirupan urang hoyong ngajantenkeun berkah jadi cacaang pikeun seueur jalmi, bukakeun manah emutan urang kangge nampi kasalametan, kangge nampi cacaang di lebat Gusti Yesus Kristus. Kumargi Gusti anu jadi sumberna caang, Gusti anu jadi sumberna kahirupan, Gusti anu jadi sumberna hirup mulus rahayu berkah salamet. Kita margina sakali mangga
wargi anu dipikasih ku Gusti simkuring umajak ka wargi-wargi sadaya bukakeun manah emutan wargi sadaya tampi sumberna kabagjaan, sumberna kasalamatan, sumberna karahayuan di lebat Gusti Yesus. Mangga urang ngadoa. Sagala puji sinareng syukur kasanggakeun ka poinan Gusti anu jadi sumber kabagjaan, anu jadi sumber kehidupan anu mulus rahayu berkah salamet. Wami di luareun abi-abi sadaya masih seueur jalmi anu katalimeng, seueur jalmi anu teu ngaraoskeun kumaha hirup anu sukacita, hirup anu bagja, hirup anu mulus, anu rahayu, anu berkah tur salamet, hirup anu tiasa ngajantenkeun berkah kumargi aranjeunna masih keneh teu acan terang kana sumberna cacaang, sumberna kasalamatan. Eta margina simkuring ngadoa kangge wargi-wargi sadaya supados aranjeunna kenging sih kurnia rahmat pitulung Gusti supados aranjeunna hirupna mulus rahayu berkah salamet tiasa nampi kabagjaan anu saestu di lebat Gusti Yesus. Pangdoa ieu kasanggakeun di lebat jenengan Gusti Yesus. Gusti ngaberkahan.